satu kisah cerita. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani punya murid. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani punya murid. Ilok di pagahan ngaji eta muridna. Bebeja ka mana jeung ka bapana bahwa ulama telok di pagahan ngaji. Satahun teu di pagahan ngaji ku guruna. 2 tahun teu di pagahan ngaji keneh. 3 tahun teu di pagahan ngaji. Bebeja ka mana ka bapana bahwa kula masantren didinya teu di pagahan ngaji ku guru kula. Akhirna bapana jeung emana pundung. Itu ngoncok gitu. Anakna dicabut anakna. Nek naon sia masantren dirinya tadi pagahan ku guru sia. Emang guru sia berada tolol. Nyarekan guru. Padahal mah ngaji mah lamun ridho guru mah ditiup ke huluna beunang. Bisa ngaji atuh teu nyaho tah mah. Benang mah ditiup mah. Geser. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru kita pimpinan pondok pesantren Darul Mukhtarin dari Rajak Tanjakan. Alhamdulillah. Wilujeng Supin. Alhamdulillah selamat. Mangga ka majelis Kiai. Mangga. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Abu Ya Rajak murid pertama Mama Sanja hadir. Ya Allah barokah kabul subhanallah alhamdulillah. Enggak nyangka saya. Terima kasih Pak Buya. Terima kasih Buya. Masya Allah. Ke majelis baru di majelis. Astagfirullahaladzim. Ini salaman salah. Mangga. Ini murid Mama Sanja pertama ini. Alhamdulillah. Kadu kawang, saya lu tanya ke kadu kawang. Ini ya, masya Allah, luar biasa. Alhamdulillah, barakah malam ini kita ditemukan dengan orang-orang yang soleh. Subhanallah, alhamdulillahirabbil alamin. Mangga, kulan teruslah sambut anak kiai nangis datang. Kagok ya penasaran kumaha ieu jadina ieu anak ya. Jadi katelong tak jadi orai ya. Dah mangga. Nah. Barang kitu anak anu teu dibagahan ngaji ku guruna teh dicabut kudu ngajadi indungna jeung bapana geus ulama santren didinya sia mah lantaran teu dipagahan ngaji ku guru sia. Masya Allah. Aya 2 tabudak tah. Anu hiji mah dicabut ku indungna jeung bapana. Nu hiji deui ge bebeja ka indungna ka bapana. Bapak, mak, kula masantren didinya teu dipagahan ngaji ku guru kula geus 3 tahun. Kula mah teu dipagahan ngaji. Nu hiji mah cek indungna cek bapana. Teuing sia temaga teu dipagahan ngaji ge di pasantren bae sia. Kula cina teu ngaji-ngaji teuing, teu ngaji ge paeh losnya ku kiai titah gawe. No penting sia didinya bae. Tu babaturan kula ge cina dicabut ku indungna los teuing babatur sia ulah ngilukeun cicing bae didinya. Aduh cek anakna teh aing ka maing nu tolol ya. Aing cenah hayang balik teu meunang balik ya. Dikobong tadi pagahan ngaji batur mah dipagahan aing mah henteu. Akhirna menang ngetana 8 tahun budak nu tadi pagahan ngaji teh masantren bae dirinya tukreuh bisa ngaji atuh henteu. Atuh tadi pagahan ieu, henteu dipagahan. Antepkeun bae. Pas nu hiji nu dicabut teh datang deui ka tuan Syekh. Assalamualaikum tuan Syekh. Waalaikumsalam. Aya naon ka dieu deui?
Iya cina anak kula masantren geus beak 7 pasantren teu betah-betah. Baheula kusia dicabut ti nu aing geus 3 tahun. Atuh di dieu teu ngaji jeunan. Ayeuna kusia dibalikeun deui ka dieu heuh hayang ka dieu bae geus beak sabaraha pasantren 7 pasantren. Teu betah bae ngomongna hayang ka ditu bae hayang ka ditu. Pun di dieu mah telok ngaji. Cek tuan teh teh anak sia eueuh nasab pikeun calon murid aing. Jadi anak sia moal diterima deui ku aing sebagai murid aing lantaran geus nganyerikeun kana hate guru. Bapo, ini adalah salah satu pikeun itibar pikeun bapak-bapak, ibu-ibu, lamun anak urang masantren di hiji tempat tebetaheun eueuh ridho induk guru ulah dicabut begitu saja, mending dicecek beheungna. Moal jadi naon sia jaga nage lantaran sia nganyerikeun kana guru sia anu pertama sia paling nage jadi balukeng. Kudu ngomong gitu. Tebetah cina anak ulama geus dia 5 pasantren 10 pasantren dia akan moal betah anaknya nama lantaran nganyerikeun kana guru anu pertama. Cek indungna terus anak kula neuk jadi naon sabodo teuing neuk jadi naon los. Terima baik teu bawa balik ku sia ka ditu. Banget sehidup sabelah putih sabelah kitu ieu. Balik. Bapo balik ceurik datang ka imah ge ceurik ngagerung-gerung barang ngagerung-gerung teh tetep balik deui teu diterima balik deui teu diterima lantaran geus nganyerikeun hate guruna. Nu hiji sampai 8 tahun teu ngaji-ngaji. Di 8 tahun teu ngaji-ngaji di pasantren. Teu ngaji-ngaji. Tetapi berkah karomat guru, berkah doa guru, barang dipulangkeun ka lemurna. Dipulangkeun ka lemurna. Manehna bingung. Lantaran dikobong lagi ngeun bisa meuleum sikeun angka tutung opat endah opat. Jadi cek guruna sia mah ieu otakna rada belet ya. Rada dongo. Geus sia mah kieu bae ngajina. Kula meuleum sikeun angka tutung opat bener opat. Kula meuleum sikeun angka tutung opat bener opat. Geus cek guruna balik sia sakitu ge ngaji geus lancar. Cek nyana ieu nu kos kieu ngaji. Coba sekali di sorogan ceng. Kula masantren 8 tahun malam sikeun angka 8 tutung opat bener opat balik didoaan ku guruna Allahumma ftah lana min ladunka rahmah. Manehna netes di mata guru nu bener bae ngajaran murid. Manya kos kieu bisa ngaji geus balik. Pas datang ka imahna rame disambut ku masyarakat bahwa Jainuddin keluar ti pasantren. Bapak murid Syekh atunya nang ngeuletruk-ngeuletruk cek nyana pan ieu aing disambut ieu masyarakat loba bapana mencit me datang ka 12 anak keluar ti pasantren padahal ngajina sikeun angka tutung opat bener. Masya Allah etak ya lain cerita bohong ya bener ya sia ini bener ya dengekeun ya siapa tidak bohong teu bohong barang kitu aya kiai 40 nyambut nyatana di majelis di imah dan boga majelis ta si Jainuddin teh lain aya menjat lain Jainuddin baheula barang kitu ku Kiai Mustafa diangsongan kitab cek Ki Mustafa kami bahagia sakampung ieu karena aya budak anu bakal neruskeun kami sebagai orang tua. Kamu adalah calon ulama geus diiring jadi santri bakal jadi kiai. Atuh eta Jainuddin mungkin ngeuletruk bae. Laju ye kula neuk titah naon? Baca cenah ayeuna ye kitab kami hayang ngadengekeun kiai muda. Amo cek nyana. Ieu aing dikobong ge tilok ngaji. Memang masantren mah 8 cuman bisana belum sikeun angkat tutung opat bener
Aduh cek manehna kumaha ieu. Mangga ka santri anu kakara kulang ti Kobong ngaranna Jainuddin untuk segera membaca kitab ke depan. Kata Jainuddin ngompol empot-empotan. Cek nyana ulah-ulah kitab Quran ya aing teu tamat. Di Kobong Iqra hiji 12 Iqra hiji 8 tahun teu anggeus. Ya Allah. Manehna ya Allah, cek manehna kumaha ieu? Aya kena ceuli nu ngomong. Naik bedin. Mangsa rada tolol, naik. Kadenge ku ceuli tah. Naiklah Jainuddin. Barang dibuka ku manehna eta kitab ngagebleng. Numu kabeh eta hurufna, nyambung kabeh. Ceknya ieu kumaha macana ya. Atuh di Kobong itu bisa baca ya. Tetapi Jainuddin yakin ka guruna bahwa guru aing ridon, mulangkeun aing, guru aing ikhlas, mulangkeun aing, percaya aing ka Gusti Allah, percaya doa aing, doa guru aing dijabah ku Gusti Allah. Aing bogana ngenukur sikinangka ku aing moal kudu ditamelarkeun neuk ngajagal dibacakeun di masyarakat. Apa? Cek Jainuddin teh bismillahirrahmanirrahim. Nyana mah teu bisa bismillah. Bismillah bisana. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kadenge ku masyarakat barang bismillahirrahmanirrahim. Oh, eta masyarakat tepuk tangan kabeh. Cek Jainuddin berarti kartieun ya. Wah, mungkin pede nyana. Kula ngomong 8 tahun. Malam sikinangka 8. Tutung 4 bener 4. Wah, Allah eta masyarakat ear kabeh. Bapa ieu dukia ieu santri mah ieu paten ieu ngajina. Cek Jainuddin rada edan boy masyarakatnya. Tapi aya deui nu ngomong ka ceuli terus din, terus. Cek Jainuddin aing ngomong ke naon deui ieu. Lah eta deui belah ceknya. Kula masantren 8 tahun. Malam sikinangka 8 tutung 4 bener 4. Wah, cek masyarakat nu kieu ye karak santri jauh ka hukum. Cek Jainuddin nu bener bae ye. Karak menang terus bae janama eta setengah jam sikinangka bae ngajina. Eta masyarakat eak-eakan kos kieu ye pengganti calon ulama, pengganti kiai nu kieu ye nu dibutuhkeun ge. Cek Jainuddin rada edan kabeh ieu mah. Barang kitu teh cek Jainuddin sakieu beti kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turun tina panggung Jainuddin eta kiai nu 40 ngarangkul nyiuman sukuna leungeunna dicium Jainuddin. Cek Jainuddin ieu stres kabeh kiai ieu. Kunaon ya aing diciuman leungeun jeung suku ieu. Masya Allah etalah karomat guru. Ternyata pas ditanya Kiai Mustafa nu mere kitab teh kiai, kunaon eta Jainuddin? Cek Jainuddin kiai, maaf ya kula nek nanya, emang eta kula tadi diciuman leungeun ku kiai, emang kunaon kadengena? Cek Mustafa Den, eueuh deui nu ngababarkeun hukum secara gamblang selain daripada sia tadi. Cek Jainuddin bingung aing. Bingung. Astagfirullah. Sedangkan Ki Mustafa orang yang dituakan, orang yang disepuhkan, bahkan orang yang diabuyakan. Atuh piraku cina abah bener. Tiba heula masalah ieu eueuh nu bisa ngabongkar ku para kiai. Ku dia kunaon jadi gamblang kos kitu. Cek Jainuddin bener ta ieu? Bener ta ieu? Tah. Tidinya Jainuddin ku saking nyatana kagirangan hees nyana kacapean diciuman leungeunna ditangkeupan hees rep hees barang hees yang ngimpi Jainuddin jeung para wali Allah ternyata guruna datang dirinya Den teruskeun bae ku sia ieu ngan baca Robis Rohli 170 kali engke di waktu asar jagi suksia jajal maca kitab. Barang ngetana Jainuddin hees ngimpi hudang asar maca Robis Rohli 170 kali langsung ti peutingna dibaca kitab eta kitab kabaca kabeh. Kaget etalah horenganan menang 2 peuting ka 3 peuting ngimpi deui. Den ulah bangga sia jadi santri. Kokodoreun sia sosohoreun. Naon? Eta teh doa guru sia. Ku ikhlasna sia makaya, ku ikhlasna sia gawe.
di imah guru sia 8 tahun bisa ngaji si kinangka doang, tapi datang ke imah siap menjadi ulama besar, bahkan dia bakal jadi mufti, bahkan siap bakal jadi tukang pemutus hukum. Cek Jenudin, bapak waktu hebat Jenudin, lempang lagi ngambang unggal poe ge make sorban beh tingginya nyana tapi atoh-atohna bener. Urang inget cerita Hasyim Asy'ari 14 tahun masantren teu pernah ngaji. Hasyim Asy'ari lain Hasyim Asy'ari ieu lain itu nyahonya 14 tahun asal neuk ngilu ngaji cek guruna ulah, asal neuk ngaji neuk guruna ulah, maka singkat kata dikawinkeun ku guruna kak anak kiai gede menang 2-3 peuting ka 4 peuting ngimpi ngan 3 peuting ngimpi nage ngimpi ngaji jeung Syekh Bukhari Muslim, ngimpi jeung Syekh Jalaluddin, terus ngimpi 4 peuting ngimpi terus sehingga Hasyim Asy'ari kabaca bahkan paling terpintar hampir se-Indonesia. Maka kudu percaya ka guru guys, urang ge kukumpulan di dieu sambil nyatana nunggu guru urang nyatana insyaallah percaya bahwa Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngadoakeun ka urang mudah-mudahan urang kabeh ditulungan jaga ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Hatur nuhun kasadayana nu parantos sumping ka ieu tempat, mangga urang nyatana dangukeun para penceramah sareng kori-kori urang anu bakal tarampil. Mangga. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abah Haji baru salam supaya istirahat. Mangga. Sareng teh Haji langsung ka dieu. Babaturan di kabeh kayak hegeran. Masyaallah luar biasa CS. Allahu akbar. Mangga. Masyaallah. CS kesalakinan teu panjaga ngaco. Si adoy lah ieu. Lantas bae tarak ceramah wali kuduan ka dijadi. Hadirin kaum muslimin, hampura kulanya sakali deui sebagai tuan rumah bilih aya dina kakirangan urang antosan guru urang anu masih di jalan Abah Haji Imamuddin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Sumasalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik menang si tina ka 8.